motor. Nyampe we. Kira-kira anak eta sanggup teu keur mayaran anak. Itu sila keneh oge santai atunyi kakang ge bakal barang siar angger kitu na teh sagala teh santai kalem nyai mah kalem we pokona mah santai barang siar kakang pokona mah tuh gusti teu ngarti ieu salaki teh kurang teh bisa teh santai lain mah buru-buru betulna waya kieu teh geus kebat-kebat semangat arek lebaran teh nehan duit ieu mah santai kalem. Musim kelimpitan. Weh, ya aneh. Astagfirullahaladzim, si Uwa. Kenapa aja nih? Dia keur bingung gitu. Eta si Akang. Lebaran can boga nanaon. Can boga pokona mah can boga lebaran mun asa bari mun. Ka mana kitu datang? Duka ka mana da bisa tas luaran eta suluk. Keun atuh urang susulan nya. Cungan. Santai ulah. Eh, sarwana, santai santai. Ih, santai we, kawa mun urang teangan urang susulan Mang Bayuna. Ai. Buahnya buah. Kerungsingnya Mang Yu. Naon uah jeung awewe sagala ari uah. Sosok awewe atuh ah. Cik atuh sugan aya duit atuh uah yang ieu samporet pisan ieu uah yang lebaran uah. Tenang ayo. Semua masalah pasti ada solusinya. Alhamdulillah si Uwa boga duit nih. Wah. Mang Yuyu bingung. Sarua Uwa oge bingung. Mang Yuyu butuh duit. Sarua Uwa oge butuh duit. Keur lebaran. Marukan teh. Har ari Uwa, aing tadi lain duit. Aduh, ari Mang Yuyu. Tingali. Ieu mah duit mainan. Jadwal teh harus diinjeman. Sarua teu boga duit wae oge. Jangan tutupan samporet wae ieu teh. Ari Mang Yuyu. Si aya wae wae mah. Batur keur uleng teh. Sarua duit wae oge teu boga duit. Duit bobodoan. Mana Celis? Biasa di pasar persiapan kanggo buka puasa. Oh nya alhamdulillah. Cek ada gerak. Ari eusih kumaha eta persiapan kanggo lebaran? Tos siap? Alhamdulillah atas. Oh, syukur atuh. Mangga cek. Ya mangga. Si Elis wae kitu. Rembeng duit. Itu si Elis oge cenah. Si Elis mah sagala siap ukur lebaran teh. Tuh ah, tuan aya milikna.
Punten. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Cik Ani. Cik Anawan, menerah luas. Cik Elis. Oh, itu tuh ayah Anawan. Cik, ayah lagi ayah. Cik ayah nyata, Cik Ani di kota. Alhamdulillah. Ayah Anawan, ayah Anawan. Iya, kuduk poin aja. Tapi kata dia, Cik. Jadi jendri, bukan ayah. Kumahanya, Cik Ani. Ayah sama ayah, iya teh. Ngan kewe lah nungguan balik salaknya. Kurang upayakan, ya. Kampurannya sih nya. Kan bukan nanaung ke lebaran. Nah tuh bahasa. Tugan ayah milik abinya kampurannya sih nya. Udah punya sih ya. Abi uyuhlah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kapan tuh nasi nya? Aduh, Jep. Luas euy kuring, Jep. Aduh. Luas, Jep. Hampir-hampiran kaciduk bieu, Jep euy. Ku si Kang Dep kolektor. Aduh, ampun. Piraku kudu sapeuting ayeuna mondok jeung maneh di dieu. Ampun. Menang monok di dia, Jep. Sapeuting menang monok di dia, Jep. Nusara wajib emek. Astagfirullahaladzim. Ano naonan? Pas ke naon iya naon. Aku udah lain menyomboran ke hayang pamajikan. Kalau kak ngadon rek sare aja si Jepri. Harinya itu apal ari salaki boga karuas. Boga karuas naon? Hampir-hampiran akang tadi panggil jeng tukang dep kolektor. Tidak tahu jeng si kolektor atuh. Gawe pisan. Lain mah. Balasian naon dengan duit. Cek wah oge naon ulah sok bobogohan jeung dek collection jadi diudag-udag ripuh tah dengikeun mata kana sarwana lain mere pencerahan si wa mah saya balik kumaha lalampahan teh tadi beurah make jeung kudu ngajiwir teuli salaki kan apal kan bener-bener meunang kareuas. Teka bahayang dalamun akang amprok ejeng si Mang Dep Collection nyapa akang teu nyekelan duit ya. Piraku kudu ngajual si di Jeffrey emang nabi apa akang panggil si Dep Collection bayang nagina naonan atau yang baru ngijem duit kena karitu kerma ukur orang teh susah
lebaran cen boga nanaon katambahan deui kudu mayaran hutang ka si koleksen. Di mana atuh? Namahan wae kalieur kabingung pamajikan. Lain mah hege usaha nu bener, lain bisa nyumponan ka hayang anak pamajikan. Jangan.